Kumaha dulur yang dek balik. Mana dinya? Telepon lah. Dia telepon tidak aktif dia. Kemana ini? Masa gitu? Bukan ka aing. Bukan ka aing. Cewek. Apa nama? Bunga. Ayo naon, Bang? Ceritanya, Bang, kalau mau main di mana? Iya, sia ngomong naon ih. Karti aing ngomong naon. Jadi kieu ah. Ieu bos urangnya. Ya kan imahna Hendrik. Hendrik. Di mana ya? Mana? Tahu. Mana pan aya dua ih. Iya, sia naon ada. Mana itu mah? Hendrik codet lain. Iya itu. Pan ngaran Hendrik tidak aya dua. Hendrik codet. Jeung Hendrik bebek. Anu mana eta? Yang mana bos, ada dua soalnya nih. Coba lihat lihat aja dulu. Jadi kieu ah, cek bos aing. Kan dianterkeun ka imahna. Hei, jauh lah. Udah aya ieu na heula. Memecut memecut, paya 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 paya, ngarti meureun ti kumaha ih. Bos. Ngarti meureun. Memecut. Paya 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 paya. Ih, Nganterin dulu. Cek bos urang, aing masalah duit mah gampang. Ah, nu bener. Bener tah ih. Bener, bos urang mah orang kaya. Gak bohong. Eh, Bener ya? Bener. Aturkeun ya ayeuna. Masalah ini kopi bae, kopi Ya, bae. saat yo. Dua teko ku bos urang dibelikeun lah. Oh, geus, ayo ayo ayo. Wah ya, ayo, ayo siap. Aing leumpang ya. Sini Bang ya. Ayo. Ya, naik bis ya mah. Ayo. Bunga Bang, naik. Duh, iya hidup di lembur, kiamat balangsak, ngarokok hayang, ngopi hayang. Mana nu lewat-lewat jeung pipalakeun bangsat. Duh. Ah, kabeneran nih aya palakeun. Palak ku aing. Hoi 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 hoi. Hoi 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 hoi. Aya naon ah? Aing pipalakeun eueuh. Aing perlu duit ieu 2000. Bos, bos. Minta uang, bos. 2000 euy. Uang, emang siapa? Dia preman sini kali, Bang. Lu tahu gue yang punya kawasan sini, Kampung Pangawe. Sombong amat. Ah, iya, bos urang teu boga duit. Eh, nah geuningan gitu. Ayana cau doang. Aduh, aing mana beuteung lapar. Geus teuing lah kita naon beuteung lapar ieu. Rokok aya we. Kok katanya ada nggak, Pak, bos? Ayana cau doang. Ya. Geus teuing kita naon lah. Udah lewat. Lewat ya, ya? Nah, Aja, Bang. Ya. Ya, ah. Tapi kakalak ieu malah panglarisan. Mah diberenan nu kieu. Naon aing mah nu kieu pada nu kieu. Eh, sinting lah bedeng aing lapar hakan bae ku aing. Duh, aing hakan bae ku aing mah bedeng keur lapar kieu mah. Naon bae ku aing. Bang, mana jelema Bang? Nu mana? Anu Mio doang bos. Mio doang bos, pakai jas pokokna mah rapi be keren. Iya, doang bos naon aing malah diberenan nu kieu. Naon aing monyet beren nu kieu. Bangsat. Eh bangsat amat teh. Monyet pan. Eh, kan sia ngomong gitu. Eh, Aing iya. yang di dieu. Heh, geus lah aing nang jelema nu tadi. Di situ. Dul, Tadi lewat. Tah, tadi ke mana ya? Nyaho ge. Coba tangan lagi sekedeung be ka ditu. Tuh, kok itu jelema tuh. Oi, ayo. Di tangan harares haram jada doang. Yuk. Aduh. Ai sia ka mana bae, capek aing ieu. Sia aing nangguan bae di dieu. Kebal. Atuh pan sama pakai motor. Sepeda nyang Anu ngadorong. sepeda, nu tangguan naon. Nginum di aing ieu. Itu lah tuh lah. Saya ulah tuh. Saya Lah jangan mana motor ya. Asli. asli ge. Motor rombeng dinyakeun dah. Aman bae. Ah, itang. Berat. Bos, aduh. Turun bos, berat bos. Berat we. Turun dong. Berat. Ih. Eh, Sepeda lu Tabrak eh. hei, ngalunjak Sia mah turun mana ini ada ada. Ih, Ngalunjak sia. Ih, motor aing rusak dah. Ya amat euy, ngalunjak. Tuh, iya, gimana? Si Entik bebek. Nah, itu mah. Ayo, Entik bebek bos. Ayo nek mah. Coba lihat kita lihat dulu. Jadi lah aja. Udah motor sudah sini. Jadi mah rusakkeun. Lah eta lain. Nu ngaranna Hendrik Codet. Ayo geran. Ih, salah. Iya di sepeda dulu lah. Ayo gratis lah salaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Emang pandi ya, Mang? Eh, aduh, Mang. Eh, Mang. Oi. Woi. Woi, di dieu. Ah, lihat teh lumayan. Ngora sih yo, ngaliunkeun. Ya, Mang, emang nanya kenal ya? Kenal tah bos di Jakarta. Jakarta sih. Kenal enggak? Masya Allah, lima juragan. Iya lain. Atas boleh, tapi bawah, Masya Allah. Iya lain tanyakeun. Serius ini ya? Satu lagi kan. Kenal tuh? Mau apaan sih? Nanyakeun nu ngaranna Hendrik. Hendrik. Hendrik mana? Ya, Hendrik. Hendrik Bebek Hendrik. Eh, Hendrik Bebek ya, Hendrik Bebek ya. Ih, tahu. Ya mah ini mah Hendrik Bebek, Bos. Bukan kali, satu lagi. Aduh. Satu lagi. Waduh, salah ya. Aduh, Terus udah. saya nanyain Hendrik Codet. Bener alamat. Nah, yang mana? Eh ya, ya, ini salah salah ini salah ya, ampura ya. Gitu. Ah, ganggu ya. Iya, ampura ya. Siap, siap. Eh, siap. Tanggung. Iya, ya, ya, ya. Ya, nah, itu kan bos itu. Ada nih pisang. Iya, nah. Siap. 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 Kata bos, baju mah boleh make jas, bawah mah Masya Allah. Kelebatan ceker bebek bae, hirup deh. Gitu. Tang salah be. Iya, aduh kumaha teh nyawa ieu. Saya ulah ke si ieu Hendrik Codet. Sayu, Bran. Ay, sedikit naik mah motor ulah, ayo lempang pindah ke situ. Oh, deket. Lempang aja, Bos. Ih, serang, serang, serang. Aduh. Utang Hendrik Codet. Aduh, itu. Oh, iya, iya itu. Ya saya hancet gambaran. Sayu. Eh, Dul. Woi. Hei. Aduh, ngunjak sia. Eh, Mang, Mang, Mang. Tarik. Maaf galak amat sih, ampura. Kena tengah lunjak di. Ada gue. Iya, yang kalak amat eh. Eh, codet ya nanyakeun. Ya sata tukang. Abang, abang. Eh, baca ini kuling kan. Woi, woi. Aduh. Nah, nih. Ngaja. Eh, Eh, bangun yuk bodyguard. ayo, ayo, bangun. Eh, aduh, sia. Dah, atuh aing TikTok dah sia mah. Codet. Eh, Ya, keren dia tah. Keren aing. ayo, guys. Yuk, Ayo, ya. ke rumah dulu. Eh, ayo, Bran. Mana rumahnya? Yuk, di sana. Ayo. Abang datang. Ih, sia dong anak Sony, Stelu. Beting. Kajunnya keren nih. Beting, beting ya. Gila amat lu. Ngomong sia. Eh, sia. Kira dia, kira dia, kira dia. Capek ya, Abah. Ya. Aduh. Udah mana yo? Tuh na gantang. Amat aing. Lo diuk sia. Ih, cangkel aing capek lempang bae di tukang dia. Ngediuk dinu aing 25 juta bayar. Aya bos aing tah, beunghar. Ulah diuk. Ih, hang Iya, dia. coretnya. Aing menek diuk bae lah, paksa. Nggak usah pelit. Beunghar aing pelit. Buruk sok we. Cai-cai ke. Sia ngomong naon? Gara-gara abang yang cair. Minum teh si sama kadal nih. Ih, di dia mau cai gitu. Eh, pancen Aus, lu, aus. Kan itu batur aing minum. Lah tak keren aing. Lah, korek goreng ge. Kan kan itu dah. Ih, nyaho, beting. Ih, Galak amat teh. Det, kebal amat codet. Eh, sia geraan. Aus ini batur. Eh, ucai ye. Eh, ucai-cai amat. Halo dok kitu di dia. Mana ya bos bos? Gak ada air di sini mah, Bos. Iya. Beli aja beli. Nih. Wah, mantap pokoknya. Eh, pakai beli rokok bisa sana. Ayo. Eh. Hiling sia, mangan bae. Ngelunjok. Sekalian urangnya, bodyguardnya. Naon? Rokok mil mil. Cukup. Nih, Lain doang mah. Ih. Balik ini dipencet kun sia. Kasih urang sia. Gimana bang kabarnya? Baik, Ada oleh kali. ada. Aus. Teu nangguan budak bae tuh. Kebal nangguan budak mah. Oh, ada kerarawaci. Kita kanan ieu lah. Bos sayang, bos. Geus tangguan budak heula. Budak mah meulina ka mana meureun jauh amat. Udah teu nanya. Aus aing aus teu kuat ieu. Itu aja. Awewe teu nyamperkeun sia tuh. Mana? Itu. Wih, boleh tuh. Saha ngaranna? Atuh kenalan aing yang ngaranna mah. Bisa samperin sia ditu geus samperin geus samperin. Samperin boy. Geus samperin. Isin aing mah. Moal geus geus samperin itu. Nah, tuh geus samperin itu, itu. Aing nyamperkeun awewe heula nya. Cewek. Mampir heula ka dieu. Heeh. Saha maneh? Ka dieu heula aya bos urang ieu. Daek. Orang kaya. Kenalan heula atuh. Armi. Pindah. Iya, bos urang ieu, bos gadung. Itu saya itu. Eta mah terkenal terus. Kalau kitu sih ge bos. Terus kenalan lah. Bos kebon. Pindah. Boleh. Kuat amat yang banget nah. Boleh. Kayak mau kenalan gitu. Mas yang jorok. Oh, sih mau kenalan sama dia. Baru dibelian doang gitu. Ni hau gitu. Aing jadi diuk lah. Hau hau kieu ge loba duit nih. Mana duitnya? Nyopot di bank. Nya. Aduh, pansa ini dia. Iya, siapa Ini dia. Aduh. Wih, kebogaan posisi naon ya. Teu nyaho urang mah. Geus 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 geus. Aing nama aing nanya ke siapa kopi aing mah mana? Wes mah aing rokok aing mah ya. Rokok doang nu bungkus. Tah, sareng teh tah nu goreng ngirup aing ngeunah. Bohong sia. Geus geus tadi geus. Pan aing mah tadi ngomong nak rokok mil mah jadi beli. Bohong sia. Ih, pake ieu lah kuing melet saeutik mah. Ih, ninjuk aing. Bae sia. Aing teh nyaho eta ka bos sia poe jadi gerok. Nah, ini gerok geunah. Mana aing teh nyaho, hayang kenalan ka aing tadi. Dibokol sama gua di sini ah. Aduh. Ih, aya naon nya rame kieu. Ah, ka ditu ah, sugan api beuteungeun. Wih, rame amat di kumpul-kumpul euy, aya naon nya? Iluan aing, iluan, iluan aing. Iluan bae. Iluan, iluan, iluan aing. Sia gede. Beungeut pasangan. Goreng sia. Aduh. Pan setan amat budak aing ka dieu ditinggalkeun bubar. Bangsat doang.